wa ziyadatul khair nu disebut barokah teh nyieun alus hasilna alus ngalap ilmu ti MI teh alus bubar ti dieu pek amalkeun jadi alus ngocor kanu ngadirikeun MI ngocor ka guru-guru urang nu tos ngantunkeun ngocor kanu torantos ngawakafkeun sabab jalma nu geus maot mah rindu na teh ngan tilu lamun ibu ke maotnya bakal mikah hayang teh tilu hiji doa jelema hirup kadua pagawean urang nu alus dituluykeun ku anak incu tah nu katiluna lamun nempo dulur jeung dulur akur rindu kana tilu perkara nu geus maot mah hiji doa tinu hirup ibu Rama tos ngantunkeun rindu doa anak doakeun kadua pigawe perkara nu sudah dipagewe bareto ku indung bapak urang tuluykeun tak ieu nepi ka umurna 58 tahun artinya berketurunan prediksi hiji generasi kedua generasi katilu generasi kaopat ngocor kanu awal pahala jeung ganjaranana bener